Jadi kumaha wa euy pendapat wa tentang virus corona jeung ayana lockdown ti pamarentah teh. Kumaha komentar wa? Ari dewek sih santai wae nepi ka kiwari ge teu dianggap masalah eta corona. Tapi nu jadi masalahna ieu masjid jadi sepi. Da pajar teh aya himbauan ti pamarentah cenah. Yen sagalana teh kudu dilakukeun di imah. Ti mimiti gawe, belanja, ibadah, sagalana kudu dilakukeun di imah. Sedangkeun di imah urang nanaon. Hayang dahar ge kadang masuk minta keneh ka imah lanceuk. Tapi ayeuna di imah lanceuk nanaon sarua. Da eta teu garawe caricing di imah. Ngomongna sieun ku corona, sieun paeh. Padahal nu nentukeun paeh mah pangeran, lain corona. Da corona mah hanyalah makhluk kecil, mungkin segede tongo atau mungkin leuwih leutik. Meskipun saenyana ge eta virus teh mematikan, cek beja, tapi teu kudulah nepi ka maraneh ngarasa katakutan ngajaredog di imah nepi ka teu dalahar. Nu aya oge sia paeh kalaparan lain ku corona. Bener tuh Wawa. Aing mah lain heureuy cuy, tapi ieu mah asli serius. Corona memang mematikan. Tapi kalakuan urang anu salah kaprah mungkin bisa lebih mematikan tibatan eta corona. Nu maksud salah kaprah di dieu teh dimana lamun urang hayeun we ngerem di kamar cicing di imah lockdown we hayeun tapi kaayaan di imah eueuh nanaon. Piraku dewek kudu ngahakanan risbang mah. Jadi dewek memutuskan untuk tidak lockdown. Lockdown mah hanya untuk orang-orang yang mampu, nu loba duit, nu boga stok hakaneun di imah, karek manehna bisa lockdown. Geus lah, nuhun sakitu we.